Para ibu, miwah para bapak, ogi para pemuda, sarang para pamudi, anu kusimpuling bibi hormat kalayan mudah-mudahan ku Allah dimuliakeun. Langkung tipayun urang sadayana muji syukur ka Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah. Urang sadayana ku Allah dikudratkeun, diirodahkeun tiasa ngalaksanakeun kawajiban. Buktosna talabul ilmi, mudah-mudahan kempelna urang sadayana janten wasilah kana kenging rahmat ridho magfirah sareng surgana Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Dauhan Kangjeng Nabi, anu mana dauhan Kangjeng Nabi teh yakin benerna jeung wajib ditekankeun benerna kurang. Wa ma yantiqu 'anil hawa illa wahyun yuha. Teu semata-mata ku rasul didaukeun, mangka eta dauhan rasul teh adalah wahyu ti Allah. Maka kuhalna sagitu yakinkeun ku urang, tekadkeun ku urang, iddiankeun, qabulkeun, tasdekkeun ku urang bahwa dauhan baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam anu sok disebutkeun hadis rasul eta yakin benerna. Saur rasul salasun munjiatun wa salasun muhlikatun wa salasu darajatun wa salasu kafaratun. Saur rasul aya tilu perkara anu matak nyalametkeun, tilu perkara anu matak ngaruksak, tilu perkara anu matak ngadinggikeun derajat di hadapan Allah, tilu perkara anu matak ngiparatan kana dosa-dosa urang. Di antawisna amal munjiatu fa khasyatullah ta'ala fi sirri wal alaniyah. Di antawisna, di antara anu matak nyalametkeun, tilu anu matak nyalametkeun teh nomor kahijina fa khasyatullahi ta'ala. Nyaeta sieun ku Allah. Bari sieun ku Allah, henteu kupedah keur waktu sepi atanapi waktu rame bisirri wal alaniyati, rek dina waktu keur sorangan, rek keur loba batur teu ngaruh, yang penting eta jalmi teh sieun ku Allah. Ari urang geus aya sieun ku Allah, aya meureun kadang urang ge naon sieun ku saha ku Allah. Bahkan anu disebatkan ulama lain berarti ilmu nasir cek di Al-Quran, lain berarti sorbana panjang kopeahna jangkung. Nu disebatkan ulama cek dina Al-Quran, innama yaksyallaha min ibadihil ulama, nyaeta jalmi anu sieun ku Allah. Berarti sahawai bisa disebut ulama. Lamun geus tertanam rasa sieun ku saha ku Allah. Ngan biasana jalmi anu geus aya rasa sieun ku Allah mah pastina boga ilmu gitu. Boga ilmu sieuna gitu. Da sieun di dinya teh teu setiap sieun alus. Aya sieun anu goreng. Di mana-mana sieuna lain ku Gusti Allah. Contoh, urang sieun ku makhluk. Sok aya kan ya urang sieun ku saha? Ku jurik, ku begal, ku bangsat, bahkan tong jauh-jauh ku jurik, ku begal, ku bangsat, ku pamajikan we urang mah geus naon. Geus sieun. Di luar maung teh, di imah mah jadi ucing. Tapi cenah abdi mah teu sieun ku pamajikan, tapi pamajikan leuwih wani. Heuh akur eta teh gitu. Sieun teh aku saha pamajikan. Itu rasa sieun dina hate urang ku makhluk
dugi kakeun kadang urang teu ngeunah dahar, teu ngeunah nginum, teu bisa sare. Bakat kusieun kusaha ku makhluk tah para wali mah, para ulama mah sieunna ku teu ngeunah dahar, ku teu ngeunah sare, ku teu hayang nginum, teu hayang istirahat sabab sieun kusaha ku Allah. Ari sieun ku Allah teh minimal kieu datang waktu sholat sieun buru-buru ayeuna sholat sabab sieun kusaha ku Allah. Timbul rasa sieun ketakutan, sieun urang teh maot can sholat, sieun urang teh keur maksiat dicabut nyawa ku Allah. Itu luar biasa, lamun jalmi geus tertanam rasa sieun sapertoskeun kitu. Ketika arek nincak maksiat, aduh sieun ku Allah. Sebab Allah kuninga, Allah ningali, Allah nguping. Terjadi we maksiat nana teh. Da sieun usaha ku Allah. Eta pentingna rasa sieun nempatkeun anu pas. Supaya rasa sieun eta teh sieunna unggul usaha ku Allah. Kadang urang mah sieun keneh ku makhluknya daripada usaha ku Allah. Seperti sieun ku panyakit corona kayaknya. Kabeh jelema teh naon? Malah ke masker. Kabeh jelema teh teu kaluar ti mana? Di imah. Da sieun ku saha? Ku corona. Luar biasa eta kasieun nu keukeun tiasa kitu sukses eta corona mere kasieun ka saha? Ka makhluk ka jelema. Kuduna pulang kampung jadi henteu pulang naon? Kampung. Akhirnya corona tetep da corona ge milu henteu pulang naon? Kampung. Tah para ibu, para bapak sadayana, coba urang kali-kali marasasieun ku Allah teh leuwih tina sieunna ku corona. Urang kan kadang sieun keneh kaleungitan duit atanapi sieun kaleungitan Allah. Ci, urang hayang senang, hayang duit. Oh, pilihan nomor katilu. Pilih, hayang senang, hayang duit. Ya. Senang teu diberi duit, naon sababna? Sabab nu boga duit belum tentu naon. Senang, nu senang pasti naon. Pasti senang. Jeung biasana ngadukung ku boga naon? Duit ayana naon teh? Kasenangan teh, tapi teu ngajamin ku boga duit ayana kasenangan. Loba jelema anu loba duit tapi hirupna teu naon. Teu senang. Buktina mana anu loba duit mah? Rek dahar ge aprak-aprakan heula neang restoran nepi ka keun cape. Nutup restoran ngadat kan. Itu hayang neangan naon? Dahar ngeuna. Beda jeung nu teu boga duit. Mau ayah weh dahar, tibra weh sarege. Leres teh. Mata penta ka Allah teh pertama katenangan, kesenangan. Sabab dimana geus aya katenangan jeung kesenangan, nalika ku Allah teh dibere duit oge, senang weh, tenang weh. Ari urang mah kan menta teh warzukna, ketika warzukna teh nu diinget teh duit weh. Gambar Soekarno, Popeye hideung. Leres teh. Ketika warzukna teh duit. Lain tenang jeung senang heula. Padahal lamun urang geus tertanam rasa senang jeung tenang, neangan duit ge gampang. Terus teu? Kunaon hese neangan duit? Diri urangna teu tenang jeung teu senang. Jadi we rasa capek rudet we. Ngaladangan ge jamadun atuh nu meuli teh naon? Mumeun. Meuli deui ka dinya. Da keur teu tenang hatena, keur teu senang hatena, leres teu? Tapi diawali ku urang ku katenangan jeung ku kasenangan, duit bakal loba, barokah bakal aya, rezeki bakal melimpah sabab diri urangna senang jeung tenang. Da nu maot teh leun ku pedah ngaroko. Ku pedah teu tenang. Rek ngaroko dilarang ku pamajikanna beuli we rokok.
gebeg kena jantung nate, ngaruh ku wae, gebeg deui kena dadang nate, ngaruh ku wae, pikiran, ngaruh ku henteu, jantungan ongkoh, jadi lain salah rokok penyakit teh, salah dicarekan wae ketika aek naona. Ngaroko jeung meuli rokokna. Tah eta nu matak ngibeukeun maot teh panyakit teh eta sebenerna mah. Gara-gara pamajikanna teu naon. Teu ngadukung salakina ngaroko. Leres teu? Jadi tetap sagala perkara ge diawali ku naon? Ku katenangan jeung ku kasenangan. Tah teangan kurang katenangan jeung kasenangan eta di Allah. Carana kumaha tanamkeun rasa sieun ku Allah. Sabab lamun jelema geus aya rasa sieun ku Allah, otomatis eta jalmi teh moal wani ngalakukeun maksiat, otomatis eta jalmi teh moal wani ngalaksanakeun doraka, nu akhirna eta jalmi teh ngalaksanakeun taat. Sabab buktina jalma anu taat mah ku Allah teu dibere duit oge dibere tenang. Minimal atuh urang salat teu husu ge geus salat rasa bunga leuit. Asa betah geus salatnya. Namun geus ngaji teh sok asa bunga. Kajen teuing kabunga jeung katenangna mah lain keur salat, aikuna mah keur salat urang teh meunang naon teh. Katenang jeung kabunga teh nya. Biasana urang mah geus naon? Geus salatna padahal mah kuduna mah keur ibadahna, tah rasa nikmat salat teh, rasa nikmat ngaji teh. Alhamdulillah kitu oge urang geus salat jeung geus ngaji aya katenangan teh leres teu. Aya kasenangan teh geus bersyukur alhamdulillah. Tayata teh nandakeun setiap jalmi anu taat ka Allah, ku Allah bakal dibere tenang, ku Allah bakal dibere senang. Eta teh karek ukuran dunia. Komong ke kasenangan jeung kasenangan ukuran akhirat, ku Allah surga, ridho Allah. Bahkan ningadat Allah. Kunaon jalma lu masih keneh resep wani ngalakukeun tukang bobok, tukang tarok, tukang ngarojokan liang irung. Naon sababna wani ngalakukeun maksiat? Sabab eueuh rasa sieun ku Allah. Ya, sok ayeuna pegawe aya bosna merhatikeun aya manorna wani cicing ngopi aya bos. Moal kan can dititah ngopi mah nya. Tuluy ya bakal gawe. Daya sieun ku bos, sieun teu digaji, sieun dipecat leres teu. Nah, aneh ari urang mah nya. Ari ku Allah teu kitu. Urang ah waktu sholatnya santai we, kumaha lamun ku Allah dipecat, kumaha lamun ku Allah teu digaji, kumaha lamun ku Allah dicabut nyawana dina kerkayaan maksiat, lu halahe dina ngalakukeun taat parentah Allah, naudzubillah imin, gitu. Berarti urang geus teu aya sieun ku saha, ku Allah lamun wani ninggalkeun parentah Allah, sementara lamun jelema geus tertanam rasa sieun ku Allah. Maka eta jalma teh bakal selamat mukhlishon lisoliha minal azab, selamat tina siksa Allah sabab geus tertanam rasa sieun ku Allah. Mata rasa sieun anu ku Allah dibikin ka urang, tanamkeun rasa sieun eta unggul sieunna teh ku Allah. Unggul sieunna teh karena sieun disiksa ku Allah. Unggul sieunna teh karena sieun dipecat ku Allah. Jadi kurang mah ayeuna sok dilelempeng. Urang teh sok sieun ieu ku bos, urang teh sok sieun ieu ku guru, urang teh sok sieun ieu ku dunungan, urang teh sok sieun ku indung bapa. Coba tanamkeun rasa sieun eta teh ku Allah. Bahkan kudu leuwih ka Allah mah rasa naonna sieunna. Sabab boga rasa sieun pikeun jalema anu geus tertanam rasa sieunna hungkul ku Allah, bahkan sieun ku makhluk oge karena Allah, maka eta jalmi teh bakal termasuk jalmi anu menangkeun kasalametan di dunia jeung di akhirat. Bisirri wal alania. Rek keur aya batu, rek keur eueuh batur, ulah ge yeuh, keur aya batur mah era teu wani maksiat teh atawa taat teh rada getol kitu nya. Jika kia orangnya tong jauh-jauh, contoh kecilnya mah pas ngimaman. Allahu Akbar. Pas ngimaman mah nya, bismillah teh. Lada dilaunkeunnya, bismillahirrahmanirrahim. Keur sorangan mah tara eta teh. Padahal keur sorangan ge biasa we saperti keun naon. Ngimaman kudu namanya. Naon sababna? Oh sabab aya makmum di tukang. Hayang kapuji ka ditu na teh. Aya keur sorangan mah kan, bismillahirrahmanirrahim. Cepat nya.
Padahal reker ayah batur, reker awah batur, Allah uninga. Tawa orang sodako, wah supaya katingali kusaha, kubatur, tempungkan duit lagi digiwir-giwir lagi ya. Itu kan, reker awah batur mah lain. Celengana dibuka kurang diucapkan. Lain tina pesak kana naon, kana koropak, tapi tina koropak kana naon. Kana pesak, tersiun ku Allah eta. Mata mudah-mudahan orang tertanam rasa sieun ku Allah. Reker ayah batur, reker oh batur. Naon sababna Rasul ngaheulakeun pisiri daripada alaniah? Sabab cina ibadah teh abdol keneh. Keur eueuh batur leuwih luhur darajatna daripada babarengan jeung batur. Dalam arti kadang orang bareng jeung batur masuk aya istilah kagodaanna teh, panyakitna teh hayang kapujinya. Tapi lamun keur sorangan mah teu aya saha teu nu mujina ge leres teu. Matak ibadah teh sabenerna mah tong hayang-hayang teuing katingali ku batur. Mun bisa mah urang kudu boga ibadah anu teu apaleun batur. Naon cing? Tahajud. Matak darajat tahajud mah. Derajatna ge bakal tinggi jama anu rajin tahajud mah. Sebab waktu tahajud mah jelema teh kan kadang sarare teu arapaleun. Urang hudang gitu. Tak teangan ibadah anu mana eta ibadah teh teu pati apaleun batur. Ulah sabalikna urang mah nya batur teh apaleun ge di beja-beja. Urang teh kan kamari teh geus sodako tah ieu masjid lamun eueuh urang mah. Ang geus puguh jadi ganjal teh diobrolkeun deui. Dileungit. Kajaba ngobrolkeun teh ah supaya dituturkeun ieu mainanna supaya panaseun gitu. Ai tujuanna supaya urang dipuji, berjasa, ulah. Geus we tong hayang apaleun bahkan batur teh. Kayaknya tidak bakal apalin sorangan. Contohnya, para wali, gini para ulamanya, kadang kelakuan hadena teh teu arapaleun. Tapi pas ngantunkeunna jadi naon? Arapaleun. Contoh Abu Bakar Siddiq. Abu Bakar Siddiq teh kunaon cek Sayyidina Umar teh. Dijadikan sahabat nomor hiji, hebat-hebat teuing. Teu arapaleun. Ternyata Abu Bakar Siddiq gaduh pada malam anuku para sahabat sanes teu dilakukeun. Ibadah anu luar biasa eta Abu Bakar Siddiq sehingga kan derajatna luhur daripada sahabat anu sanes. Sebab Abu Bakar Siddiq pas tos ngantunkeun ka penakna teh, Abu Bakar Siddiq unggal isuk asup ka imah nini-nini geus teu boga salaki bari lolong. Eta nini-nini teh dipangmasakeun, dipang naheurkeun cai bahkan dihuapan ku Abu Bakar Siddiq teh. Beres dipangmasakeun dihuapan di beresan imahna kaluar di Abu Bakar Siddiq. Unggal poe kitu. Itu tah akhirna Abu Bakar Siddiq derajatna tinggi gitu. Bari teu aya nu apaleun. Jeung sinini eta teu nanyakeun di saha ieu teh amreun. Syukur we aya ngaberesan mana urang lolong ieu sinini eta teh. Dituturkeun ternyata bener aya hiji nini-nini geus kolot teu boga salaki lamun waktu masak eueuh nu pangmasakeun waktu dahar eueuh ayeuna nu ngahuapan waktu beberes imahna eueuh nu ngaberesan ternyata diberesana dihuapan dipangmasakeun aku Abu Bakar Siddiq eta teh teu arapaleun apaleun apaleunna teh ketika Abu Bakar Siddiq ngantunkeun kaitu batur mah nya ibadah teh mung bahkan katingali ku saha teh ku batur teh aya urang mah lain. Kadang distatuskeun mau mengaji dulu, woi. OTW pengajian. Woi, teu naon jang nyonton mah eta tadi ge. Urang keur ngaji yeuh. Nya, kajaba urang tujuan ngajak ka batur. Matakeun bae ari awalna make tang urang sok sagala dinaonkeun. Diobrolkeun ka batur dan geus biasa mah moal hayang ka puji teh nya. Matak nu biasakeun amal hade teh walaupun awalna mah kan bisa gitu ikhlas. Nomor kedua anu matak nyalametkeun teh wal qasdu bil faqri wal ghina. Nomor kedua anu matak nyalametkeun teh sinager tengah. Sinager tengah teh kumaha nya? Sinager tengah teh teu hareup teuing teu tukang teuing pertengahan itu pil pakri wal gina rek dina keur eueuh atawa keur aya itu wal gina teh rek keur boga duit atawa keur teu boga duit jadi teu ngaruh
Contoh lah, orang nyontokin ke Nabi, Nabi Ayub. Nabi Ayub teh benghar. Istri nanage opat. Murang kalina 12. Hartana, bro di juru, bro di pantok, ngalayani tengah imah. Benghar. Ibadah rajin ke Allah, ker benghar. Tuluy Nabi Ayub ku Allah diuji. Murang kalina marawat nu 12. Istri anu opatna ninggalkan iwati hiji istri anu teninggalkan Nabi Ayub. Nukolotna gitu Siti Rohmah. Matak nukolotna sakumaha baungge meren salaki cok bagernya. Matak tara dipegatkan nukolotna masuk sanajan boga pamajikan leuwih ti hijinya. Sabab eta kunci nu apa kunci hirupnya nukolot. Siti Rohmah bener. Temeta cerai ketika Nabi Ayub teboga harta, teboga budak. Sabab ku iblis dihancurkan dirusak. Bahkan Nabi Ayub ditiup pangamungna dugi ka ke Nabi Ayub teu daman ku tiupan iblis eta teh sareatna teh. Jadi tiupan iblis mah mata kagereungkeun. Nya, ka Nabi Ayub teh. Dijauhan ta ku pamajikanna teh da Nabi Ayub teh gaduh panyau. Panyawat. Ceuk sapalehna mah budug dibigakeun gagaro teh luar biasa Nabi Ayub. Gagarona ge ceuk dina kitab Durratun Nasihin mah nepikakeun ku batu cenah. Bakat ku ateuh kitu. Panyawat Nabi Ayub diuji. Tapi Nabi Ayub sok sanajan leungit hartana, leungit murang kalihna, bahkan istrina anu opat ninggalkeun iwati hiji Siti Rohmah, Nabi Ayub teu eureun tetap ibadah istiqomah ka Allah gitu. Eta sinagar tengah teh kitu. Jadi ulah kos urangnya kadang mah urang keur asa hasil loba yeuh. Jadi aya daek ngaji teh gitu. Salat teh rada geteng bahkan wah, yakin pokoknya nama ibadah teh nama. Keur loba duit tah. Keur weh teu boga naon. Duit dibare kasusah diuji ku Allah. Ah, aroream teu usuh salat oge. Minyak naik, tung turun deui namanya. Ndog naik, turun deui cenah nama. Jadi aroream pokoknya mengaji ge lieur, bayareun loba gitu, awak kering ah. Aya teteh berarti can sinagar tengah. Anu sinagar tengah mah reker bunga, reker susah cek syariat. Ah teureun salat mah, teureun ngaji mah, teureun maca Quran mah, teh eta nu kitu nu hade mah jelema teh. Aye tawasud fil maisyati bi alami jauh-jauh fi al had. Jadi pertengahan dina kahirupan teh reker kaayaan dibere sehat, rek teu sehat, reker bunga, rek teu bunga, reker sedih, reker senang, reker boga duit, reker teu boga duit, tetep istiqomah dina ngalakukeun ibadah. Jalma anu sinager tengah sapertoskeun kitu, ku Allah bakal dibere kasalametan di dunia jeung di akhirat. Nomor katilu wal adlu firido wal godob. Nomor katilu jalmi anu bakal meunangkeun kasalametan teh adil dina waktu ridho jeung dina waktu ambek. Dalam arti lamun si eta jalma teh keur bageur, bageurna lillah karena Allah. Lamun keur ngambek, ngambekna lillah karena Allah. Atap kadang sapertikeun nyarekana para ulama geuningnya, ngambekna para kiai, bahkan nepikakeun aya nu dikumaha dicabok. Tapi sabada dicabok teh manehanana teh jadi naon? Jadi pinter ngajina teh. Bahkan aya nu tukang dagang nya ku para wali ku angnuh mah kitu nya, nu tukang dagang teh dirusak daganganna teh. Tapi sabada tidinya jadi beungar. Naon sababna? Sabab ceuk dohir urang majiga ngambek tapi lillah jadi menang barokah. Lillah mah nu bodo jadi pinter nya. Nu pakir jadi benghar, nu gering bisa jadi naon? Caget. Bahkan aya jelema gering di Ciduhan, tapi di Ciduhan lain ku urang, ku ulama, ku kiai, ku wali, jadi caget. Sebab jiga ngambek doyerna tapi lillah karena Allah jadi menang barokah akhirna caget tina penyakitna. Matak lamun urang can lillah mah ulah. Nya, ulah umbak-ambek. Kitu nya. Lajaba urang ngambekna teh naon? Geus bisa lil lillah. Sayidina Ali ge perang teh lillah gitu kan. Jadi menang wae teu pernah ele. Ngan ketika arek nyabat hiji jelema, nyiduhan eta jelema teh aya tujuan keuheuh Sayidina Ali kepada nyiduhan. Teu jadi maehan kafirna ge. Sabab teu aya lillahan gitu.
terjadi mayana ge. Itu para sahabat. Urang mah kan kumaha kewe lah. Itunya, gitu kan? Jadi sebelum melakukan sesuatu teh panghadena jelema mah ngaintropeksi heula diri, ngaluruskeun heula niat, naha ieu teh lillah atawa henteu gitu. Aya karena Allahan atawa henteu ieu? Aya Allahan atawa henteu gitu. Mun kira-kira Allahan jeung matak madaratna kajeun naon? Cicing gitu. Ulah ka mana-mana. Gitu. Mata pantes jelema anu adil dina keur bunga atawa dina keur ngambek, tapi bunga jeung ngambekna ridho na teh lillah, lain karena makhluk tapi karena Gusti Gusti Allah. Mata usahakeun urang tujuan ibadah, ibadah teh kudu karena Allah. Sabab rugi jelema lamun teu karena Allah. Lamun ngitung kana hirup, urang hirup, kucing hirup, hayam ge hirup. Lamun ngitung kana dahar, urang dahar, kucing dahar, hayam oge daharnya. Lamun sedang ngitung kana syahwat, hayam, kucing oge boga naon? Syahwat. Nu ngabedakeun naon atuh? Ibadah, takwa. Lamun urang teu ibadah jeung teu takwa, naon bedana jeung naon? Yang satu, bahkan Allah ngaibaratkeun aja dina Al-Qur'an, ulaika kal an'am bal hum adallu ulaika humud dhalimun. Jalma anu teu ibadah bahkan jalma anu teu yakin ka Allah teu jauh beda sapertoskeun sasatoan bahkan leuwih sasar tinimbang naon? Sato. Jadi jalma mah bisa leuwih mulia tinimbang malaikat lamun ibadah. Jeng jelemah mah bisa leuwih hina daripada sasatoan lamun teh mah henteu ibadah. Hayeu diantawisna tilu perkara anu matak nyalametkeun ka urang sadayana. Hiji, urang kudu sieun ku saha? Ku Allah, rek dina keur kaayaan kumaha wae, rek keur aya batur atanapi erek keur eueuh batur. Dua, urang kudu pertengahan sinager tengah, rek keur kaayaan bunga atanapi keur kaayaan sedih. Katilu, ketika urang rek muji atanapi erek masihan ka bunga ka batur atanapi erek ngambek ka batur, usahakeun perhatikeun heula tujuan jeung niat urang, naha aya karena Allah atanapi henteuna. Lamun kira-kira teu aya ibadahan jeung teu aya karena Allah mah kajeun teuing urang teh cicing wae. Sabab rugi kasebatna lamun jelema ngalakukeun ibadah teu karena Gusti Allah. Mata sok bakal tenang jeung nikmat lamun dina hate urang diheulakeun Allah. Laras teu? Da harapan ka jelema sok aya tungtungna jeung sok aya nyeri hatena. Tapi harapan ka Allah yakin moal aya nyeri hate jeung moal aya tungtungna lamun Allah geus cinta. Ku Allah bakal dibikin segala perkara anu dipiharapkeun ku urang. Tak aya nama diajar we mending aya nama ngoreksi kesalahan diri gitu. Daripada urang berkomentar ka ditu ka dieu ngoreksi kesalahan batur. Jadi beak amal urang teh ku pedah urang sok loba ngagogoreng saha? Batur padahal ka gorengan diri oge leuwih naon? Leuwih badag leuwih seueur nya, leres teu? Matak gunakeun manfaatkeun media sosial tapi jang ibadah. Namun kira-kira ibadahan justru jang maksiat mah kajen teuing ulah ngagunakeun. Da gampang aya namanya nyesatkeun hiji jelema teh nya. Mitnah hiji jelema teh gampang ayeuna mah nyebarna. Matak lamun can pasti sesuatu kade ulah disebarkeun jeung usahakeun ulah waka ngaintropeksi kasalahan. Nu aya di batur, kagorengan nu aya di batur, di diri oge leuwih naon, leuwih loba. Sok teu katingali tapi nya nu aya di diri mah nya katingali keneh nu aya di mana? Di batur. Jadi urang teh loba tangah jeung loba culak cileuk. Kurang ngadahar sampe eta teh. Loba ngadahar sampe urang sugan ngaraspeung. Jadi kudu loba pungkul urang teh. Ya, loba zikir intina mah. Oh, pancarkeun zikir dina hate urang. Nges bersih dikir udikir hati orang. Nikmat hirup teh. Nu aya teh katenangan jeung kesenangan. Ari urang neangan kabunga teh kan kaditu ka dieu. Neangan eta kabunga leres teu? Secara duniawi tapi kabunga secara ukhrawi teu pernah kurang diteangan nepikakeun sapertikeun urang neangan
kabungan urusan materi. Jelema bebeakan kaditu kadieu. Ceuk paribahasana mah poho, isuk poho sore, isuk poho peuting gitu kan? Poho kesehatan, poho keluarga, istilahna nanti, poho sare jeung bahkan poho dahar. Hayang neangan naon? Hayang neangan kasenangan. Padahal kasenangan teh dina diri oge loba. Lamun urang bisa menyikapina dina hatena aya lillah, aya Allah. Matak cobaan we ketika urang berat kabuk susah, berat masalah, loba kabingung, loba kasedih. Cobaan we ku diri terapi diri urang teh. Rabbana ya Allah. Cager dah hari tage sok, cobaan we. Gusti, ieu teh takdir Gusti. Ia teh ti Gusti, paparin ti Gusti, abdi makhluk Gusti, tetiasa nanon, manggaknya pasrahkan ka Gusti. Cager kira-kira mau alam urang kitu ketika loba masalah. Dah cager. Bisa terpercaya sok coba, sok sana aja, ngeus kitu nanti, wah inget deui ke masalah teh. Heukeun bae jadi kitu deui urang. Sujud deui. Antau kentaran urang ka bumi, maka bakal bergetar anu aya di langit kitu, ku sujud. Hartos teu para ibu, para bapak sadayana. Jadi urang cing loba dikir, cing loba sujud, cing loba Gusti, ya Allah, dan ni'mat. Rek jalma kumaha oge nyebutkeun Allah we. Bari yakin Allah teh bakal maparin pertulungan. Yakin Allah teh Rahman Rahim, da langsung harita ge terapina diri urang ruqyah, diri urang istilahna teh bakal cager. Ieu cara ngaruqyah teh kudu kitu nya. Jadi rukiah teh kudu kubatur kadang mah ku diri ge bisa. Carana kitu ngarukiah diri teh. Eling ka Allah gitu. Eling ka Gusti. Ya Allah. Ya Allah. Dan nikmat. Ya. Mudah-mudahan urang cing termasuk jalmi anu selalu eling ka Allah. Eta nembe tilu perkara anu matak nyalametkeun. Can aya tilu perkara anu matak ngarusak, aya tilu perkara anu matak nganaikeun derajat aya di tilu perkara anu matak ngiparatan kana dosa. Sakitu anu tiasa dilugikeun mudah-mudahan urang kuat iman Islam, dijalembarkeun milik rezekina, disarehatkeun dohir batina, dihapunten dosana, dipaparin keturunan anu saleh terus saleha, nu dagang cing barokah dagangna, nu tani cing barokah tanina, nu buburu cing barokah buburuna, nu gaduh kasab naon wae cing barokah dina kasabna. Mudah-mudahan disimpuing ngugeun doa ti sadayana diistiqomahkeun dina ngamalkeun ilmuna. Nas'alukal ijabah al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Si aya taroskeuneun urusan fikih tauhid tasawuf mangga pamit ayahnya. Sadar sakitu. Sadar acara itu aya teh. Saya benernya. Si aya naroskeuneun. Gracias.